Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dina acara anu maneh neraskeun si Rawing Kiwari. Wilujeng ngadangukeun. Isuk-isuk hari teteh manuk ricip bisarada bari ngicis kenjang-jangna. Lembur Jatisari nu aya di wewengkon Sumedang pangeusina geus pada harudang tina sarena. Masing-masing pada tatan-tatan geusan ngalaksanakeun pancena sewang-sewangan. Di salah saji imah panggung nu kawilang resik bersih katingali aya lalaki ngora nu make baju kampret bodas jeung pangsi bodas. Muntre ngobrol jeung pamajikanana nu kawilang awewe ngora tur mibandarupa nu geulis. Jadi Kang Wikarta teh narek ngiring ngaluan Pangangkirti Arminta pupuh lembur teh akan? Bener nih sih. Sabab ieu mangrupa kasempetan hade geusan sawala atawa rampagan ku ayana gangguan keamanan anu beuki dieu teu beuki harenghing karasana. Ningsih neuteup antep ka Wikarta nu jadi salakina. Aya rasa salempang dina batina sabab nurek disawalakeun di balai pasewakan teh ngeunaan runtuyan kajadian anu tumiba ka lembur-lembur anu paenteung-enteung jeung lembur Jatisari. Ari cek abdi mah upami teh mah Ki Arminta nyuhunkeun tulung ka Kang Wikarta, omat ulah disanggupan Kang. Sabab beurat tanggung jawabna geusan ngajaga keamanan di eupi lemburan teh. Wikarta imut ngandung harti ka pamajikanana. Sikapna tetep tenang nandakeun pribadi anu memang boga kapercayaan kana kaampuhan dirina sorangan. Ningsi, di eupi lemburan sasatna diri akang nu dianggap bisa jeung mampu ngajaga keamanan. Sabab pikeun ieu lembur, diri akang teh salaku pupuhu hiji paguron silat anu tantu kudu bisa nyumbangkeun tanaga jeung pikiran dina mangsana ieu lembur ka ancam bahaya. Wikarta negerakeun eusi hatena kana jadi pamajikan. Nanging sing emut Kang, upami dugikeun ka aya kajadian naon-naon sedengkeun Darman anak urang apanan masih kene tacan dewasa Kang. Ieu kedah janten bahan tinimbangan Kang. Aingnya bet asa kaingetan akang teh. Kamana budak teh bet teu katingali giningan? Pugu biasa budak teh isuk-isuk kene geus init ngarit danya apisan giningan boga domba hiji oge. Nya kitu eta mending sih. Bisi akang balik rada beurang, lagi deupeunnya. Sabab naon rupa anu baris disawalakeun teh kawilang hal anu kacida pentingna. Muga-muga we atuh ulah lila teuing. Kadewe, Darma ulah sina ka mana-mana deui. Nya. Cepikarta amitan ka Ningsih nu jadi pamajikanana. Nya mangga Kang, kade sing ati-ati Kang. Ningsih neuteup tonggong salakina. Anu leumpang ninggalkeun pakarangan, nyata pakarangan imah rek muruk ka balai pasewakan, mangrupa tempat riungan di eta pilemburan. Waktu tepi ka balai pasewakan, kadatangan Wikarta dibagiakeun ku sakabeh nu aya di dinya. Pugugus pada ngarti yen Wikarta teh mangrupa inohong sok sanajan masih keneh muara umurna, mangrupa guru silat utama di eta pilemburan di paguron Culabadak. Kawilang hiji-hijina paguron silat nu aya di eta pilemburan. Ki Arminta salaku pupuhu pilemburan harita ngabagiakeun Wikarta tutas aya dina eta riungan. Sanggeusna silih bagiakeun sakumamistina, Ki Arminta harita ngamimitian muka babaran lisan. Ka para dulur pangisi lembur, utama nama kasaderek Wikarta, ngatur kenuhun kana kasumpinganana dina waktu ayeuna urang diumum pulung, memang aya nu rek disawalakeun. Anu memang tumali jeung keamanan di lembur urang. Aya rasa kahanjakalan pikeun urang sarerea. Sabab teu sakabeh para nonoman katarik hatena geusan leuman elmu bela diri di paguron Culabadak. Anu di sesepuhan ku saderek Wikarta. Cacak lamun urang pangpang nama para nonoman mekelan diri ku elmu bela diri mah tangtu lembur urang teh bakal regreg pageuh tina ancaman para karaman. Regiar minta eureun heula nyaritana. Nyelang muterkeun paneuteupna ka sakurung aya di beta riungan. Ai Wikarta diukna dihapit ku dua jajakaan memang mangrupa dua murid pinilih anu salila ieu geus cukup lila neuleuman olah kasantikaan di paguron Culabadak. Telilah Ki Arminta salaku pupuhu pilemburan neruskeun deui hanca carita anana. Tah. Kuayana kitu para dulur salembur. Hiji kawajiban pikeun urang geusan ngabela ieu lembur tina ancaman gorombolan macan liar anu dipimpin ku si Bewok.
lemur anu paenteng-enteng jeung lemur urang tadi peuting geus diranjah. Teu mustahil dina peuting-peuting nu bakal datang baris ngaranjah oge ka lemur urang. Kuayana kitu urang kudu caringcing pageuh kancing saring set pageuh iket. Ulah nepikeun ka talobeh atawa balangah nu akhirna lemur urang jadi korban kaganasan eta gorombolan macan liar. Salah seorang lalaki nu geus aya umuran harita ngacungkeun leungeuna ka luhur bari nyarita. Tapi muga janten bahan tinimbangan salira kipupuh lembur. Sabab garombolan macan liar teh lain sambarangan jalmana. Estu arahli dina hal elmu silatna. Anu jadi pamikiran teh saha anu bakal atau kudu nyingharepanana. Muga hal ieu diterangkeun ku pipuhu. Ki Arminta ngareret sakeudeung ka lawah Wikarta anu tembong sikepna tetep tenang. Naon anu bidilisankeun ku kidulur memang teu salah. Mertahankeun ilembur tina gangguan ti pihak mana bae oge tangtu jadi kawajiban urang salaku pangeusi pilemburan. Ngan tangtu anu kudu jadi bahan pamikiran teh satiap anak buah si bewok memang boga atawa boga keahlian dina hal ilmu bela diri. Sedengkeun urang estu benang dihitung. Kuayana kitu kasadari Wikarta manganyangakeun bok bilih aya anu sejadi dugikeun. Ki Arminta mere alas ka Wikarta gesang cumarita. Wikarta manggut ka Ki Arminta paneuteupna anu seukeut muter ka sakabeh nu aya di dinya dina sikep anu tenang pinuh wibawa. Harita Wikarta terus kedah nyalisan. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadang wargi sadayana, sakumaha anu didugikeun ku pupuhu urang memang telepat. Anu jadi bahan pamikiran urang ayeuna nyata agungkulan. Turta ngungkulan kaya nu baris karandapan. Upama téa mah gorombolan macan liar nu dipimpin ku si bewok. Ngaranya ka urang. Sabenerna si bewok sapaguron jeung singkuring dina waktu keur masih keneh jajaka baheula. Ngan jalan kahirupan anu beda geus misahkeun hubungan tali kaduluran. Si bewok atawa gopar kawilang jalma anu kejem sarta telenges dina tindakanana. Teu matak aneh upama dina waktu anu teu mangkuk lila ngaranna jadi bahan carita balarea. Elmu bela diri anu kacangkingna memang beuki maju. Sabab dirina geus neuleuman elmu-elmu kasaktika kasantikaan anu lilana ti sababaraha guru anu sejen. Teu matak aneh lamun jadi jadug sarta jago tur mimpin gorombolan macan liar. Rek Wikarta harita ngomongna eureun heula. Bat harita téh ngolepat dina ingetanana mangsa dirina eukeur masih keneh pada maguron elmu kasantikaan ka guruna nu katela Mbah Wigena anu dileuweung Argabina atawa Argaminangur Cianjur. Dirina jeung Gopar atawa si Bewok mangrupa dua murid pinilih anu mampu meh nyangking sakabeh pangarti guruna. Wikarta neruskeun dihanca caritaanana. Gopar alias si Bewok memang boga kaistimewaan dinamatakeun bedogna. Ulin bedogna memang teu bisa dianggap enteng tur mata kabahayakeun pikeun lawan anu teu saimbang. Hal ieu dumasar kana kaayaan Gopar anu memang saguru jeung si Kungkuring. Upama téa mah memang si Bewok bakal datang langsung rupina bae si Kungkuring anu bakal nyingharepanana. Wikarta mereka tenangan hate kasakurnu aya di dinya dina harti dirina nyanggupan gesan adu hareupan jeung si Bewok salaku jadugna gorombolan macan liar. Salah saurang lalaki anu saumur milik dina kaayaan mah jeung Wikarta ngacungkeun leungeun bari terus nyarita. Hepunten ye saderek Wikarta. Keun ku si Bewok lantaran aya nu bakal nyingharepanana ngan kumaha ngeunaan anak-anak buahna. Sabab di pihak urang anu ngarti kana ilmu bela diri teu beunang diitu atawa beunang diitung moal leuwih ti 10 urang. Kitu kita can asak pangartina. Sedengkeun anak buah si Bewok aya kana welasna ieu nu masih keneh bingung keur kuring. Wikarta neuteup antep kana bieu nyarita. Teu lila terus kena dilisan. Kasauran atawa caritaan kidulur ka harti ku Simkuring. Lemah dieu memang kalemahan urang.
Seperti anu diterangkan tadi ku pupuhu urang, lain sapeda sim kuring nyangking paguron silat di lembur. Ngan upama teamah jumlah anu leleman ilmu kasantikaan te jumlah naloba, tantu urang waringgang. Tapi sanajan bari jeung kitu urang petakeun tanaga nu aya. Wikarta ngareret kana dua murid pilihan anu diuk pagihapit ku guruna atawa ku dirina. Marlan katut Subari mangrupa murid simkuring anu memang geus lumayan asak pangartina. Tanagana bisa diandalkeun. Sedangkan anu sejena oge kudu dibantu ku dikidulur. Urang kudu boga kawani sabab engke lembur urang teh terus-terusan jadi ladang pikeun maranehna dina mangsana ngaranjah ka ieu lemburan. Loba di keterangan-keterangan usajena ti Wikarta. Khususna mah ngeunaan sikep jeung kawani pangisi pilemburan ku ayana tinakan gorombolan macan liar anu dilulugan ku Ki Bewok geus beuki narek kabejana loba pilemburan anu geus diranjah tur teu kaitung anu geus jadi korban. Waktu riungan bubar Ki Arminta salaku pupuhu pilemburan ngahaja cacarita paduduaan. Kade sing waspada jeung Wikarta. Sabab terus terang, aki geus meunang beja datangna eta karaman. Dina mangsana wanci peuting aki taya deui anu dipercaya ka jabati Jang Wikarta anu baris mampu ngungkulan ieu kayaan. Katingalina teh tadi geus pada kahudang kawani jeung sumangetna. Muga-muga bae dina waktuna bener-bener bisa diandalkeun. Memang sekedahna kitu Ki. Sabab lamun ngan ukur ngandalkeun ka abdi jelas karaman anu datang teh moal saimbang. Ngan ari harepan masugan we si Bebok masih keneh ngajenan sabab dinten teu oge kungsi saguru jeung diri abdi. Nya kitu bae eta mah Jang, aki pokona mah mercayakeun ka Jang Wikarta. Ngan anu ngaronda ti mimiting ke peuting mah kudu leuwih dihaneutkeun sabab eta karaman teh geus dipapai satiap lembur anu diranjah na lembur urang nu tacan karanjah teh nu matak aki bener-bener salempang yeuh. Nya urang Bandungan we Ki. Kumaha geletuk batuna kecebur caina. Nu penting urang pada sayaga diri iatna bari waspada. Muga-muga abdi oge mampu ngungkulan si Bewok. Abdi ayeuna amitan heula Ki, bisi indung barudak dedeupeun. Nya sok atuh kitu Jang. Sok kitu. Tutas kitu mah Wikarta terus amitan dibarengan Kumarlan jeung Sobri mangrupa dua murid pilihanana. Soal tukah itu, gelas itu majang. Tutas kitu mah Wikarta terus amitan di barengan Kumarlan jeung Sobri mangrupa dua murid pilihanana. Di lebah pengkolan memeh papisa Wikarta amanat kedua muridna, kade Marlan, ugi Sobri. Lamun teh maknya urang kudu nyingharepan kayaan tarung patutunggalan jeung pihak karaman. Modal utama teh nyatana katenangan, sabab ku jalan tenang pikiran naon anu dipiboga ku urang nyata ilmu bela diri bisa digunakeun sakua mistina. Angga Kang, destokeun pisan ku abdi. Temal Marlan jeung Sobri meh bareng, atuh geus kitu mah terus papisahan ngaruka imahna masing-masing. Datang ka imah Wikarta langsung diajakan ngobrol ku Ningsi anu jadi pamajikanana. Kumaha Kang? Hasil tina riungan teh? Ari cek abdi mah urang mah ulah pipiluan karena urusan nu aya patalina jeung geributan Kang. Ningsi bangun salempangin pisan sigana teh. Kituna teh sanggeus mairan cai ka salakina duaan diuk dina amparan samak nu handapna di amparan lampit da puku imah panggung. Wikarta narik napas panjang ngareret ka pamajikanana terus neuteup kaburuan imah bangun anu keur nyawang ka tempat anggang. Telina Wikarta nyarita deui siga ditujukeun ka dirina sorangan. Memang teu gampang geusan aduh hareupan jeung Gopar, sok moalna jadi jadugna karaman. Nadengi Wikarta nyebutkeun ngaran Gopar, Ningsi katingali meni kerung di barung jeung hate anu keketegan. Ingetanana ngalayang ka waktu ka tukang dina mangsa dirina keur masih keneh parawan, apanan Gopar teh sarua dimikahayang ka dirina. Ngan Wikarta nu mampu merukeun hatena malah kungsi riributan antara Wikarta jeung Gopar, mangsa ngarebutkeun cinta dirina. Tapi Wikarta dina waktu harita memang aya dina kaunggulan. Nah, Kang Gopar penak di mana kitu Kang? Cek Ningsi jadi penasaran. Wikarta neuteup antep ka pamajikanana bari terus ngawalon. Ningsi, Gopar teh si Bewok teh anu ayeuna mimpin atawa sasatna jadi jadugna gorombolan atawa karaman macan liar. Aduh dina waktu-waktu ieu terus ngarampok, tur ngaranjah ka tiap-tiap pilemburan. Malah dina peuting tadi mah anu diranjah ti lembur anu pam anu paenteung-enteung jeung urang nya tanu deukeut pisan ka lembur urang.
Beuki ngageter hate ningsih kaeunteupan ku rasa sieun. Breh teh kacita deui dedegan gopar dina mangsa kerja jaka. Memang mibanda pangawakan anu jangkung gede simbar dada. Ngan aya anu teu narik pikeun hate ningsih harita. Sabab sikep pribadina anu tetelangan ukur hayang ulinkeun janji sarta sikep nas anu sombong nyakitu deui tindakanana anu galak jeung kasar ka sasama. Oh, ku tante kitu Kang Gopar teh Kang. Atuh kumake lamun nya nepikeun ka ngaranjah ka lembur urang Kang. Nya eta mah kapaksa Kang kudu nyingareupan ningsih. Sabab terus terang akang teu bisa cicingeun kitu bae ningali ieu lembur diranjah ku para karaman sanggeunana. Tapi nanti lihat deh lamun urang tinggalkeun weh lembur teh Kang, urang ngungsi nangan lembur anu jauh tina cangkremanana eta karaman. Ningsih. Akang hiji lalaki sokomo di ieu lembur apanan sasatama akang teu pupuh hiji paguron. Kumaha sebutna meureunan lamun akang jejerih kupati, miuni hayam kabiri leutik burih ngandarjangjang, kumeok memeh dipaco. Teu bisa ningsih. Akang kudu pelapati ka ieu lembur anu geus ngadagingan sarta nu ayeuna jadi lembur matuh banjar karang pamidangan. Wikarta harita negerakeun sikep jeung pamadeganana. Tapi Kang Wikarta, ingetkeun kulawarga urang Kang, Darman masih keneh leutik, abdi teu miharep pamaya kajadian anu teu dipiharep tumi bakal diri Kang Wikarta. Abdi rek jeung saha Kang? Ningsih sorangan ngageleter nanakeun hate anu bener-bener teu panuju kana sikep jeung pamadegan salakina. Ari geus, kapan urang teh geus sidi? Geus natrat, geus nyata. Yang di tempat teh jadi pupuhu, jadi kokolot, sok sanajan urang umur can pati kolot. Ningsih, akang memang sadar kana eta kayaan. Ngan urang oge kudu mikirkeun pangasihan lemburan. Cing, lolobana mah kapanjalma jalma biasa. Anungan ukur bisa ngulangkeun pacul jeung koret. Sedang kedina waktuna kudu ngulangkeun bedog jeung gelut. Akang teu mikeun lamun ieu pangasihan lemburan jadi korban anu sawenang-wenang ti pihak gerombolan macan liar. Tapi Kang Wikarta, apanan Kang Gopar? Akang ngarti ningsih. Gopar memang teu akang oge lain lawan anu enteng nu atah-atah upamana nepikeun ka ijin wewesen. Ngan akang rek ngusahakeun ku cara ngajak damai lamun bisa. Ngan lamun teu bisa mah nyatang tuwe geus saya di jalan kajaba ti kudu ku cara hiji lalaki, tugu akang oge geus apal kana adat Gopar anu memang sigana bae mustahil upama diajak damai. Sabab komoe na jadi jadugna karaman kapan. Katingali ningsih rambisak panona aya perasaan sedih anu mangaruhan kana hatena. Bet kacipta upama salakina menang musibah eleh mangsana ijin wewesen jeung si bewok. Abdi teu miharep akang cilaka. Jadi ieu hade urang tinggalkeun ieu lembur Kang. Gopar kawilang kejem jeung terangas heuras adatna. Rekin sahab di lamun Kang Wikarta nepikeun ka keuna ku cilaka. Wikarta ngarenghap narik napas panjang. Anu memang pikeun manehna oge surut ti kasedih pamajikan teu dumasar tina rasa kasalampanganana. Malah sok sanajan Wikarta sorangan memang sabil. Nah bisa jeung teu nangimbangan atawa ngungkulan ka bisa si bewok atawa gopar anu beuki dieu beuki terus maju elmuna. Tapi Wikarta gambaran hiji lalaki anu dina nyarita sok sagolek pangkek sacangkret bage. Taya basa pikeun dirina kudu luncalinci luncat mulang udar tina tali gadang. Lisan anu dikedalkeun geus hamo dibalikeun deui. Gambaran ti pribadina anu teguh pengkuh dina sikep jeung pamadegan. Ulah ngaleuwihan kawasa sipat ta Pangeran Ningsih. Sabab akang boga kayakinan, pati jeung huripna manusa lain ku papada jalma. Tapi ku kersana maha kawasa. Ngan lamun memang kudu nyorang jalan cilaka ku cara ngabela diri, eta leuwih boga ajen. Batang urang kudu ajal dina kayaan biasa. Kitu sakuduna sikep hiji lalaki anu boga pangarti dina olah bela diri. Abi ngarti kana lisan akang. Tapi naon hartina ajen kahormatan hiji lalaki Kang lamun rumah tanggana aya dina katunggaraan. Dibaca teh pahitna Kang, sabab nu bakal disinghareupan ternyata jelas ampanan jalma-jalma jahat. Sasatna mah karaman anu geus taya rasa kamanusaan. Ningsih nyaritana di barung jeung ceurik ayeuna mah.
Ai Wikarta neuteup di kalabah buruan imah, kolebat salibatan pikiran ngagugu kana carita anu jadi pamajikan. Nyata nyalametkeun diri ku cara ninggalkeun pilemburan. Tapi sikep jeung pribadi Nabi Karta memang geus asak, tetep panceg dina pamadeganana. Ningsi. Akan deudeuh jeung nya ah ka kulawarga. Sigana bae lamun dibandingkeun jeung ka nya ah ka diri sorangan. Akan lebih deudeuh jeung nyaah ka Ningsih Katut Dharma. Tapi akan oge nyaah jeung deudeuh ka pangisi ilembur. Akan oge boga rasa tanggung jawab kana kasalametan pangisi ilembur. Nah akan bakal bisa tenang hati jeung lugina upama kulawarga urang salamet. Tapi kulawarga na pangisi ilemburan jadi korban. Ingat ke Ningsih. Bahwila akan kungsi ngadongeng ngenaan sikep jeung pamadegan satria Sunda mangsa nying hareupan naon rupa kajadian. Dirina suka kene ajal pati batan kudu nying hareupan panghinaan. Tah. Kabaru sarupa kitu teh geus jadi getih jeung daging. Sabab mang taun-taun akan guguru ka Mbah Wigena di leuweung Arga Binangun. Wikarta panjang lebar cumaritana. Pangpangna mah matri hate pamajikan sangkan teteg jeung panceg ulah gali deureuh jeung kapangaruhan kurasa kasalempangan. Ningsih ngeluk tungkul semungan ruk kacipta kumanehna upama teh masalah kina menang musibah nepikeun ka hanteuna upamana. Beuteu kabayang kumaha ngagedekeun anu jadi anakna nu ayeuna kakara umur 10 taun. Sasatna budak anu meujeuhna kudu diperhatikeun kudu jadi indung jeung bapana. Wikarta ngarenghap tadi narik napas panjang katingali jalan dapur anu ngelutrak hudang horeng Dharma geningan anakna nu kakara balik ngarit. Darman budak anu memang kawilang wekal kana gawe beda jeung budak-budak sejena anu sapantar jeung Dharma lolobana maka pangan ukur sepulin wungkul tapi Wikarta beda deui dina ngatikna budak teh bener-bener sina asak jadi hiji lalaki anu sabenerna. Kadieu Dharma diuk tadi dinya tah emak jeung bapa ayeuna keur ngobrol anu perlu oge dikanyaokeun ku hideup. Ya sok dia gerajaan, tadi dia sok diuk neta. Cek Ningsih, neta diuk ka anakna nu harita nyusutan kesang bari neuteup ka indung jeung bapana terus nyarita. Aya naon kitu mah? Eta geningan bapa aya deui di dieu, cenah aya riungan teh di bale, Pak. Budak teh harita terus sila diuk milu ngobrol jeung indung bapana. Ai Wikarta neuteup antep ka anakna, tumuwuh rasa reueus jeung bagja dina hatena. Sabab Dharma anakna sanajan nya budak keneh tapi teu nembongkeun sikep hiji budak anu ogoan atau aduan. Salila ieu tacan pernah Dharma sok maradukeun jiwana memang geus kalatih dina kaprihatinanana. Dharma, bapa geus ngariung tadi malah kumpul sakabeh lalaki pangisi lembur nya kitu dipupuh lembur Ki Arminta. Anu jadi bahan carita taya deui kajaba tingeunaan karaman macan liar anu kiwari beuki mahabu tina kanana. Tah, bapa dipercaya geusan jadi pimpinan mangsa nying hareupan eta karaman. Upama teh mah dina hiji waktu datang ngaranjah kalembur urang, Dharma kudu nyaho. Harita neuteup Dharma teh kan jadi bapana. Tutupan anu ngandung rasa kareueus lantaran jadi bapa leber wawanen, Dharma seuri leutik ka bapana bari terus nyarita. Hebat lamun kitu mah bapa. Dharma jadi kata aja yang ngabandungan lumangsungna tarung antara bapa ngalawan si Bewok jalman mimpin eta karaman, Pak. Nah geningan Dharma, beut nyaho pimpinan karaman teh ngaranna si Bewok. Wikarta kaget sabab anakna geus nyahoan ka si Bewok sagala rupa. Pangisi lembur mah taya dinu jadi bahan carita kajabati si Bewok nu cenah mah kejem tur telenges dina tindakanana, Pak. Tapi bapa wani ngalawananana hebat, bapa. Budak teh lain salempang tapi kalah kamuji ka bapana gede wawanin. Ningsih ngareret kana jadi anak bari terus nyarita dumareda. Dharma, lain kalah karesep ngadenge bapa rek tarung teh tapi kudus alempang kumaha lamun ke bapa cilaka nu matak mama bieu nyarita ka bapa hidup teh leuwih hade urang tina ti lembur. Kitu teh anaking. Dharma budak teh kerung bari neuteup seukeut ka indungna. Teulila terus nyarita deui. Kumaha ari emak anu lain oge jago ari kudu kabur mama. Jalma jahat kudu diwara ulah diantepkeun komo ieu rek karuksa ka lembur atuh. Bapa teh panan lalaki jadi kudu wani. Dharma seuri ka bapana. Sedengkeun Wikarta imut tanah suka hatena sabab jelas Dharma anakna sanajan budak keneh geus boga rasa teuing jeung ludeung. Teu sieun teu keueung ngadenge bapa rek tarung.
Ningsih anu bekita gibur hatena, satadina mami harep sangkan anu jadi anak nembongkeun pamulu anu sarua jeung manehna. Anu tangtuna saeutik gedena mawa pangaruh pikeun Wikarta mangsa ngaroba sikepna. Tar ma, anak ma, si Bewok teh jelema anu ngabahayakeun jeung geus loba anu jadi korban ka talengesan jeung kakejemanana. Nah teh salempang lamun bapa hidep nepikeun ka cilaka. Nah teh sieun lamun bapa hidep nepikeun ka eleh jajat. Ari si Bewok harita muterkeun panetepna ka sakabeh anak buahna. Tetepan anu boga pangaruh kuat, simak jeung pangabaran, memang marengankeun sorot panon pamimpinna. Sakabeh mah dewe, penting ieu mangrupa waktu nu geus jadi katangtuan pikeun urang. Lembur Jatisari baris diranjah ku urang. Kuaena kitu dewek minta kamarane sakabeh sangkan ngalaksanakeun pagawean anu sahade-hadena sakumaha ilaharna mangsa ngalaksanakeun laku tindakan urang. Lamun memang aya nu nyoba-nyoba ngalawan geus hanteu kudu loba pikiran paragatkeun jiwana. Sabab bongan dirina anu wani-wani ngalawan ka urang. Rampas barang-barang nu aya hargaan. Oge bakal keur urang dahar mangrupa beas jeung anu sejena. Koedaskeun pokona mah ulah disesakeun. Kumaha harti kumaneh caritan dewek? Harti saya geus ngalaksanakeun pancen. Kabeh bareng ngajawab dina sikep anu tandes. Nandakeun jiwa anu memang geus garang jeung liar mangsa ngayakeun tindakan. Si Bewok neruskeun dihanca caritaanana mangrupa lisan ti hiji pimpinan. Mangsa ngabagi pancen ka anak-anak buahna. Seperti biasa kekuatan dibagi opat bagian. Datang ti bagian kidul kalir oge wetan jeung kulon. Ngan khusus pikeun si Jal jeung si Komed, aya pancen khusus ti diri aing jeung anu kudu dilaksanakeun ku sia. Jadi ku ayeuna kitu marane kudu hideung geus ngatur dina sakumaha mistina. Sedengkeun aing bakal nyingharepan guru utama paguron culabadak anu ngaran si Wikarta. Peuting ieu lembur Jatisari bakal geunjleung. Sabab dina peuting ieu pangeusi pilemuran. Bakal soak jeung kasima ku kadatangan urang. Si Bewok nulak cangkeng nyaritana bet asa panggagahna di alam dunya teh. Sedengkeun di pilemuran Wikarta katingali harita geus ngariung di balai tempat latihan diriung ku murid-muridna. Diukna Wikarta dihapit ku dua murid kapercayaanana nyata Marlan jeung Sobri. Jumlah murid memang teu kurang ti 12 urang. Wikarta muterkeun panetepna telila terus nyarita. Ayeuna urang geus meunang katerangan ti lembur Cintani. Yen gorombolan macan liar waktuna teh sok heuleut opat poe ti waktu sanggeusna ngayakeun tindakanana. Jadi lamun ngitung waktu dumasar kana pangalaman nu geus karanapan, dina peuting ieu mangrupa peuting anu ditangtukeun ku pihak karaman macan liar. Ku ayeuna kitu tatan-tatan tu waspada, sabab teu mustahil peuting ieu karaman teu bakal datang ngaranjah ka lembur urang. Wikarta eureun heula nyaritana diselang ku ngabagi panetep ka sakabeh murid-muridna. Bangun hayang ngajug-jugan eusi hate murid-muridna, naha kabeh geus gembleng kurasa kawani nyinghareupan ka aya nu bakal tumiba. Para murid paguron culabadak masih keneh jempe teh nu cumarita. Sabab ngarti guruna masih keneh rek neruskeun hanca caritaanana. Telila kadenge Wikarta neruskeun caritaanana. Anjeun sarerea diati ku elmu bela diri, geusan mertahankeun diri tina ancaman kajahatan. Ku ayeuna kitu, ayeuna waktuna urang nembongkeun diri saku pribadi anu mampu ngabela pribadi. Leuwihna teh eta oge bela pati ka pangeusi lembur anu memang merlukeun bantuan ti urang. Sing jadi catetan ngalaksanakeun pancen merangan kajahatan, nganung harti sikep hiji satria. Kumaha kaharti? Kartos. Kartos, Pak. Kabeh nembalan saurmanu. Taina mah urang pada-pada ieu atawa waspada. Lantaran jumlah urangan 15 urang, ku ayeuna kitu urang atur geusan ngabagi diri bari sakalian dibantu ku lalaki pangeusi lembur memang boga kawani. Ngan ulah gagabah dina ngayakeun tindakan, tetep kudu hati-hati turut rapti sarta gunakeun akal jeung pikiran sahade-hadena. Ulah ngan ukur dumasar kana ilmu bela diri wungkul. Sabab kaampuhan jurus jeung tata gerak dina ilmu silat taya hartina upaman teu dibarengan ku jalan
akal jeung pikiran geusan metakeun tareka anu sejena, sangkan urang mampu aya dina kaunggulan. Kumaha? Sayaga kabehanana. Sayaga diri, sayaga, sayaga pisan diri guru, ancurkeun para karaman. Murid-murid Bikarta pada ngacungkeun leungeun ka tuhu ka luhur, nandakeun hate anu geus gembleng ku wawanin. Wikarta saterusna mangabagi diri ngatur murid-muridna anu kudu ngajaga jeung nyingharepan kakuatan anu bakal datang. Sikep jeung caritaan Wikarta memang ngandung wibawa pikeun murid-muridna anu akhirna pada leungit kasih karisi ilang karempan kahudang rasa sumanget jeung kawani. Urang caturkeun aya ningsi anu aya di jero imahna harita teu bisa sare sigana teh sakapeul ngareret ka Darma anakna nu geus sare tibra. Deuh teuing Darma anak emak. Lamun teh aman nya peuting ieu di lembur urang aya kaributan. Tur bapa hidep tarung patutunggalan jeung si Bewo. Mah bener-bener salempang Darma. Sabab beda ieu hate bet sebelakan bae siga kila-kila bakal ayana bahaya nu tumiba ka bapa hidep. Kang Wikarta, padahal naon untung napikeun urang ngabela jalma nulian bari urang neangan picilakaeun. Gusti, pangeran nu kawasa. Muga salaki abdi ditangtayungan ku kasalametan leupas tina bahaya pati anu ngancam kana jiwana. Darma, anak emak. Bapa hidup sing salamet kasep. Sing salamet. Ningsih neuteup ka anakna. Bari jeung dibarung rumah Cipanon, hatena teu bisa tenang malah make jeung sasebelakan segala rupa. Pugu geus dieunteupan ku rasa salempang ti kamari ieu keneh. Kacipta ku Ningsih upama pareng Wikarta salakina adu hareupan jeung Gopar alias si Bewok. Tangtu mangrupa tarung anu nangtukeun geusan balitungan hutang heubeul. Hutang ka nyeri hate Gopar lantaran dina waktu ka tukang kungsi meunang wiwirang jadi pacundang tur lumangsung di hareupeunana awewe nu dipikabogoh ku dirina. Ningsih ngegeh bibir handapan bet jadi nyawang anu lain-lain kabayang lamun salakina nepikeun ka anjeunna atawa keuna ku bedog lawan. Oh, teu bisa Kang Wikarta pasti aya dina kaunggulan. Sabab heula oge apanan si Gopar teh rubuh eleh jajaten piraku ayeuna make jeung kudu eleh Kang Wikarta teh. Tapi lamunnya Kang Wikarta nepikeun kakasoran kumaha wae pilakuan diri aing dina mangsa nu bakal datang. Teu Darma anaking. Hidup jadi budak yatim meureunan tapi aing yakin Kang Wikarta pasti unggul. Ningsih hatena bet jadi galecok nyarita sorangan. Di luar angin puting mubuh nyecep matak tiris kana tulang. Hawar-hawar kadenge sora anjing babaungir upama tangara loba setan ngulayaban. Kayan simpe sepi jempling jadi mawa geter pika keungin pikin pangisipi lemburan. Celeng kolebat celeng curingkan. Di antara belag-belagna puting anu ngalimpu dan lemur Jatisari, katingali aya bayangan-bayangan badan anu teu beda ti kalangkang setan. Tindak jeung gerakna esturikatna keranan, nandakeun lain jalma-jalma biasa, pugu memang para karaman macan liar anu geus mimiti ngambah arasup ka pilemburan. Akhirna geus bisa dihalangan atawa geus teu bisa dihalangan. Kasimpe puting harita jadi pahibut ku ayeuna bantrokan kakuatan. Ting belentrangna pakaran seukeut anu bantrok nambahan ka keueung jeung sieun pikeun pangisi lemburan. Sokomo tutas dituturkeun ku sora anu ngagronahan ka nyeri alatan beunang ku pakarang lawan. Begitu pugu hate pangisi lembur anu ngahep-hep di jero imahna masing-masing, nambahan tagiburna hate maranehanana dina wangsa harita. Di antara nuker tarung ngaduka bisa dina hal elmu bela diri jeung olah tanaga. Katingali di tempat anu rada anggang dina lahan anu cukup lega dua jirim adu hareupan. Dua anana pada pancuh kuku dina tangtunganana si Bewok neuteup antep ka Wikarta. Nulak cangkeng bari ngusapan janggotna. Sikepna jelas bangun nguntu pisan ka Wikarta. Paneuteup Wikarta sikit ka hareup. Dirina geus sayaga sapinuhna geusan adu hareupan jeung si Bewok nu kungsi saguru jeung manehna.
Telila kadengi si bewok cumarita sorana anu handaruan ngubuh matak sentar hati anu borang anu borangan. Wikarto, Wikarto, Wikarta. Tersangka siapa tinggi akhirnya orang bisa tepung ngawung, eh? Ngan jelas dewek diselain si Gopar deui anu baheula kungsi babarengan jeung sia. Tapi ayeuna mane keur adu hareupan jeung si Bewok, jadungna gerombolan macan liar. Kumaha geus sayangna geusan ajal dilangen dewek Wikarta? Bewok. Kuring memang geus maca ti anggalna yen anu datang ternyata Andika pisan. Ngan ku tersangka na teh tindak laku anjen berjadi lulugu para karaman. Sikap Wikarta mah tetap tenang tapi pinuh kawaspadaan. Wikarto, oi Wikarta, tekudu ngerasa kaget sia. Sabab bikin diri aing teh hayang jadi jelema bener ngarti. Aji teh sia. Nu penting dina wanci penting ieu diri aing baris mayar hutang ka nyeri lantaran kungsi wiwirang jadi pacundang. Ngan penting ieu mangrupa penting panuntungan pikeun maneh Wikarta. Sikap si Bewok memang sombong pisan. Bangun anu geus yakin dirina baris mampu ngalajiwa Wikarta nu jadi lawana. Ari Wikarta maju salengkah ka hareup sukuna geus tatan-tatan geusan ngawangun kuda-kuda jang pasangan. Wikarta, aing geus moal eleh ku sia dina mangsa ayeuna. Kabe. Mamang geulang. Teu kudu bacarita ayeuna mah. Kira pesat eta bedog tina warangkana. Gila pesat. Ngan kade awaskin masing giat. Nah, lamun bedog si Bewok geus kaluar tina tempat, mah. Caduk make kudul asup deh lamun tacan nguyup geti lawana. Nu mata penting ieu pamungkas keur hirup maneh Wikarta. Wikarta nenangkeun getaran amarah jero dadana. Sawab dirina oge sadar sikep jeung caritaan si Bewok ngahajasengkeun budal amarahna. Bewok. Pikeun si Wikarta moal kudu serab atawa seber jeung jejerih kupati mangsa duhareupan jeung anjeun jadug rampok anu ngan ukur nebarkeun mamala ka sasama. Urang tangtukeun peuting ieu. Kuring atawa anjeun anu bakal ngalaman hirup panuntungan. Tangtu maneh goblok nu bakal kasan jiwa Wikarta. Ulah disaruakeun kayan si Bewok jeung keur baheula. Eueuh hartina aing ngalalana nambahan elmu ti opat guru. Lamun ayeuna kudu eleh jajaten ku harkat saperti sia Wikarta. Maju si setan. Maju. Ngaheab panas hati Wikarta serepet kulap bedogna dipesat tina warangkana. Serog maju terus ngawangun kuda-kuda nu kukuh pancu bedog dina leungeun katuhu ngilang hareupeun dada. Leungeun kenca setengah nyiku. Wikarta sadar kana kaayaan lawan langsung ngagunakeun jurus badak panulak. Si Bewok kalita meletetkeun panon semenu ngahampas. Leungeun katuhu mesat bedog rubakna bari ngawangun kuda-kuda anu sesek jeung wawag nguyu jeung kaayaan tangtungan badana. Wikarta geus teu micen di waktu ngacurelat badana muka panarajang nunggaran. Bedogna ngolebat lir kirat ngalah kana beuheung si Bewok. Si Bewok mah geus sayaga ti anggalna bedog dina leungeunna matama pag datangna bedog lawan. Tang, si lalatuan sina balukar tina bantrokan dua bedog kaluar. Marengan ngajari jeugna badan Wikarta mundur dua lengkah ka tukang. Karasa sasing sileumeun leungeun Wikarta nu nyekelan bedogna Wikarta sadar. Jelas tenaga lapisan anu dipibanda ku si Bewok geus jauh maju lamun dibandingkeun jeung keur waktu babarengan aya di Argabinan. Kaluarkeun ilmu maneh Wikarta. Coba keterukeun panget pamisa sia teh sia. Pangarti sanga kabisa sia teh budakeun tenaga lapisan maneh. Peuting ieu ilmu maneh moal aya hartina pikeun si Bewok. Mentong loba carita. Lihat! Wikarta geus ngolebat di maju narajang bedog dina leungeun leuwih cepet batan tadi ngarah kana beuheung dada jeung beuteung lawan. Ari si Bewok ngimbangan panarajang lawan tang tang tang. Kadenge sababaraha kali pakarang bantrok. Wikarta narik bedogna sabab rumasa ka titik kakuatan tanaga lapisanana.
Ari harita bareng jeung bedog anu ditarik ku Wikarta. Si Bebok ningali aya lolongkrang kosong geusan netakeun tajongan kana iga burung lawan. Cebrod kena pisan. Bangkieun Wikarta harita ngabangkieun mundur ka tukang. Serog ngatur di tangtungan badana. Karasa tulang iga nalinu urut benang panajong ngelawan. Ai Wikarta harita jadi leuwih iatna waspada. Sabab tetela anu jadi lawan bener-bener geus beda jauh mun dibandingkeun jeung baheula. Jurus anu digunakeun ku Wikarta memang geus kabaca ti anggalna da pupukum si saguru saelmu. Tapi sabalikna Wikarta jadi kapalingan ku tata gerak lawan anu tetela geus mibanda jurus anu kacida hebatna. Jurus anu teu kanyahoan ti mana meunangna. Tapi sabalikna, Wikarta jadi kapalingan tata gerak lawan anu tetela geus mibanda jurus cing tata gerak nu sejen anu memang lain susumbar wungkul atawa lain ngomong wungkul si Bewok tetapi bener jeung kanyataan tina ngguning manehna ngalap elmu basa jeung di arga binangun mah jauh pisan. Kakara iga nu beunang Wikarta sakeudingna mah bohong maneh nu ngagelenceng. Tadah ya aina panrajang aing ye. Kaina manuna rajang. Sebuk teh harita angin sabetan bedog mungguh bangbaraan. Gurilap kolebat sinar bedogir upama kilat ngarah kana bagian-bagian anggota badan Wikarta. Timimiti sirah dada beuteung cangkeng jeung suku mangrupa gerak-gerak ilmu silat anu bener-bener ampuh tur ngabahayakeun. Sokomo bari dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan. Tapi Wikarta oge teu bodo dirina surti lamun balanga saeutik tangtu bakal silaka. Badana cocorelatan di antara tingkulilapna sinar bedog lawan sakapeung kadenge sora plantrokan pakarang dituturkeun ku petelan-petelan seumur tina dua bedog. Bikin kasakitu kalina Wikarta kapaksana jaur mundur. Sabab sabutan bedog lawan ayanu datang di luar dugaan nyabet kelebah danan serepet purut. Kampret bodas Wikarta soek kasabet ku bedog rubakna si Bewok. Untung kabar kaburu ngajaulkan awakna. Lamun setelat seutik tangtu dadana nu bakal ngewag belahku kaseketan pakarang lawan. Ngageter hate Wikarta waktu harita bari ngareret baju kampret nanu soek parat tina dada nepi ka handap. Nya antetela si Bewok lain lawanna ta atah ye. Meh we bidiri aing jadi korban sebetan pakarang lawan. Beuk bener-bener geus jauh maju elmuna si Bewok. Namampu kira-kira ngadiri aing ngarepan kakuatanana. Malah kakuatan tanaga lapisan anu dipibandana jelas leuwih kuat batan tanaga lapisan aing. Atuh nya anteu sangka si Bewok. Wikarta ngupat jero hatena sabab jelas karasa ieu mah kahebatan si Bewok mangsa ngadu kakuatan. Kumaha Wikarta? Aye Wikarta. Bisa sia teh? Ha? Bisa. Bisanya. Kumaha kahebatan ulin bedog aing, ha? Eta kakara bagian kahiji dina ilmu dasar pangrejahna teh. 10 jurus ampuh pikeun ngarecah badan jalma. Ayeuna awas jurus kadua ieu. Si Bewok ngawangun pasangan anyar bedog rubak na ngacung kaluhur suku katuhura dan meyekes monoker katukang. Lengen kencama sekon gigirin awak na panon seket kaharup. Ai Wikarta sadar kana kayaan bahaya ngancam dirina kudu lebih waspada. Sabab tetela si Bewok geus ngawasa elmu dasa pangrejah. 10 jurus elmu ulin bedog. Anu tangtu leuwih hebat batan ulin bedog si Bewok baheula. Wikarta sayaga diri dina jurus badak panumbal awak narana ngarempod ka handap bedog malang luhureun sirah sedengkeun leungeun kenca nempel dina leungeun ka tubuh sorot panon anteb ka hareup. Iya modar si Wikarta kuat hujung apsen kolebat gerakan si Bewok leuwih cepet batan tadi. Wikarta metokkeun bedogna nutupan badan tina sabetan bedog lawan tapi memeh nepi panarajang kana sasaran ngadadak si Bewok ngarubah tata gerakna awak jadi gogorentelan tubeda tiba bari bedogna muih lir kitiran ngarah sapasang suku Wikarta beunang. Wikarta kaget anu lain dikieuna sabab teu nyangka amun panarajang lawan ngadadak robah sarupa kitu. Untung Wikarta geus kalatih sukuna barang eujeung datangna gulungan sinar bedog lawan harita
loncat ka luhur bari metakeun bedog ngarah kana sinar si Bewok. Tapi si Bewok geus bisa maca ka arahna bedog lawan. Semuta. Ya. Wikarta usaha satekah pola ngabendung panarajang lawan. Bedog dan nutupan kelemahan anggota badan tina sasaran lawan, tapi ilmu dasar pangerjah memang hebat. Di luar kemampuan Wikarta pikeun nakisna bedog si Bewok kena pisahnya bet beuteung Wikarta anu harita ngarempodkeun awakna ka tukang. Wikarta ngagerunahan kanyeri leungeun kencana nyekelan beuteung anu kasebet ku bedog lawan. Si Bewok direnge seuri-seuri iblis anu ngarasa puas lantaran panarajangna keuna kana sasaran. Kakara beuteung Wikarta, sakeudeung di mah awak maneh bulah dua. Coba budakeun pangabisa maneh nu jadi andalan teh, maju sesetan atawa aing deui nu maju, heh? Sanajan beuteung geus status sarta ngaluarkeun getih, tapi Wikarta teh jejeri sigana teh. Sikepna tetep teuneung ludung nying hareupan naon rupa anu bakal karandapan. Bewok, pikeun diri kuring geus nekat. Lamun memang kudu ajal kulengan anjeun, teu nanaon. Nu penting kuring geus usaha, geus ngungkulan kajahatan. Geura samat indung bapa maneh Wikarta. Sabab sakeudeung diibedog bakal ngareca awak maneh. Tah ayeuh. Lihat, tuah! Sagulung sinar bodas numang lupa sinar bedog anu metaka cida cepetna, murung deui tangtungan badan Wikarta. Sanajan Wikarta usaha satekah polah mertahankeun diri sarta ngabendung panarajang lawan, tapi teu mampu. Ngadadak bedog ngangat seleng tina cekelan dituturkeun sebetan-sebetan bedog lawan anu ngahujanan kana sekujur badana. Dalik deug. Kebru we badan Wikarta tenamru rubuh mandi geti. Caturkeun harita ningsih nu aya di jero imah kaget sebab pantu imah aya nu ngagodobrak ti luar. Anu memang si Jalil jeung si Komed anu harita datang pikeun nyulik ningsih, nuyu jeung parentah si Bewok tea. Sayang, rek lawan datang asup ka imah teh sopan. Saha? Jalil jeung si Komed ngan ukur silih reret duanana saleuri bari terus si Komed nyarita. Teu kudu loba tanya ayeuna mah Nyai. Wayah namilu jeng Akang sabab Nyai geus kuduna ninggalkeun di tempat. Si Komed jeng si Jali langsung ngarjengan ningsih anu masih kene kaget ku eta kayaan. Dharma nu keur sare harita jadi hudang ningali indungna keur direjangan ku dua lalaki. Dharma jadi kahudang kawanina. Langsung harita ninggang beuteung si Jalil nepikeun ka seueul angana ditotong ku Dharma. Muru waktu di Barung jeng kaget sarta amek Jalil geus teu mikirkeun yen Dharma teh budak leutik. Suku katuh si Jalil metana jong satarikna kana puceuli Dharma disusu ku sabetan bedog kana lebah beuheung Dharma. Najan nya kabeunangan ku tonjongan atau ku tajongan Jalil. Tapi Dharma teh saeutikna geus dilatih dasar ilmu silat nyaho bahaya anu datang gancang miceun sirahna nyingkahan sabetan bedog lawan. Tapi lantaran gerakan si Jalil memang cepat, akhirna celi Dharma belah kenca benang kasabet rampung bagian luhurna disabet bedog si Jalil. Aduh! Bangkil Dharma ngabangkil mundur ka tukang awakna. Leungeunna nungkup celi kenca nu karasa perih jeung nyeri sarta getihna. Blak nangkarak panon jadi ranyai kararoneng. Puguh ditajong satarik nelebah puguh celi untung tumarius oge sirahna. Gep! Harita ningsih harita dirijengan deui kuduaan. Setan! Jahat! Kecua! Lepaskan anak-anak ini! Dikakai anak ini lepaskan kurang jahat! Lepaskan! Ningsih barontak yang ngelepaskan diri. Tapi si Jalil jeung si Komed memang bedas tanagana. Akhirna bari jeung jejeritan harita ningsih teu bisa walakaya dibawa kaluar. Memeh Dharma kapayahan masih keneh ngadenge sora jeritan anu jadi indungna. Saperti kayang Wikarta mangsa ngaraksakeun ka nyeri dina sakujur badana anu geus mani getih masih keneh bisa ngadenge sora pamajikan anu jejeritan beuki lila beuki ngajauhan. Sa
sanggeus beres ngalaksanakeun maksudna mangsa ngarampasan harta banda pangisi pilemburan tur anu ngawalan atawa nu dibinasa harita si Bewok mere parentah sangka ninggalkeun eta patempatan. Si Bewok ngareret kalebah Wikarta anu ngabebengkang mani getih. Dina luhur lemah si Bewok nyiduhan beungeut Wikarta bari nyarita. Rasakeun kumane, kumaha ngeunahna kojor. Pamajikan mane si Ningsi bagian aing di Karta. Hayo balik, balik berdua. Hayo balik, balik. Balik, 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 balik. Hayo. Hayo balik. Sabar aing ngeuleunna oge. Nam, balik.